dibalik pikiran ku akal anu sehat. Wa ma khalaqtul jinna teu pati-pati kami nyieun jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa kami nyieun manusia. Teu pati-pati kami nyieun jin jeung manusia illa eta aya di mana istisna. Ari istisna teh ceuk emo nama ikhraj ngaluarkeun tinu tadi awal. Illa liya'budun kami nyen manusia kami nyen jin teh kecuali jangan narunu geus areuweuhan so araya keneh cek malaikat teh si anu mah nunutan trat tulisan teh ngajina nunutan engke teh di parisa dina kiamah Gusti mana abdi ngahadiran kiai ceuik teh nunutan nu ieu mah ngadahdir oh ieu mah cenghar. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Seperti tari. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Tak itu semangat atuh. Inna nahnu sanya-nyana kaulanu agung. Eta inan nuhyil mauta bakal ngairukeun di jalma anu geus mara wa naktubu ma qaddamu wa sarum keur waktu di alam dunyana kabeh dicatet-catetkeun ngajina sakumaha jumlahna aya para ibu umur 80 tahun pernah ngajina sekian ribu kali sodakohna sekian kali silaturahmina sekian kali apa dina salatna sekian kali apa dina puasana sekian kali dorakana aya kabeh dicatatkeun ku Allah dina poe kiamat teh ditembongkeun ditampilkeun sadunia hei urang si anu urang Cibugel urang Garut urang Bandung ngaran si anu tah tingali ku sararea amanah sakitu jumlahanana nah eta amal teh manjing asup surga moal atawa memang manjing asup neraka engke teh amal teh ditempo lamun manjing surga meureun bisa masuk ai ditempo teh amanah teh da ieu mah manjingna ka neraka meureun ka neraka naudzubillahi min ya sorban tapi kasep kana make sorban mah itu manawi dirinya aya dahsyat musibah atanapi musibah anu sangat dahsyat bapak eta sabab para ibu sadayana para bapak nyen pernah atanapi nyen amal murka ditemongkeun di aku di hadapan manusia ku Gusti Allah maksiatna keur anu teh ditembongkeun kemah ditaglangkeun lamun teu katobatan lamun cenah tapi lamun katobatan mah urang teh pernah bareto urang keur bujangan keur gadis bogoh ka abdi ka akang bogoh naon tanda bogohna can kawin ta ieu asongkeun celengok nyium can kawin tah mangka diancam eta urut siuman kabogoh teh bakal dipolongan ku Allah dijadikeun tempat ruhak neraka. Para ibu saya kantos gitu keur bobogahan gitu kantos beda di seri mah jigana teh mata abdi mah kapun bojo nyi cing teh pernah baheula dicium ku kabogoh lamun pernah palebah mana ayeuna urang cium ku akang sabab naon ameh jaga ameh teh diasupan ruhak neraka sabab lamun dicium ku salaki mah jadi iba sugan we katutupan mantap para ibu lamun pernah baheula keur gadis keur biak bobogohan ayeuna perpek ku salaki para ibu
make tasbih ngok 1000 perak pokoy diraku meureun teh dihampura dosa sabab sakali nyium teh eta ragrag dosa dina bibir mantap keluar paribu geus ngomongkeun batur gawat salakit sampeurkeun cium we bolongan salakina jeung si bapana teh kunaon bet nyium kieu mangkani can nyikat tadi geus ngadap cengkol di batu ari akang tadi ngahadiran kiai abi teh ngomongkeun tatangga abi ieu dosa dapal na bibir hayang leungit wayana akang kuri cium ku abi ayeuna paribu sadayana ari geus kawin nya paribu bareto mah paribu keur bojangan keur gadis silicium teh dicalonkeun disiapkeun bakal dibolongan ku seunara ari geus kawin mah paribu masyaallah lamokot dosa dina bibir diciumkeun ka caroge urang lamun carogena loba ngomongkeun batur diciumkeun ka isi urang mangka bersih dosa dina lamai eta si salaki jeung dina istri dengan syarat kudu salat heula itu salat mah enak aja dong cenah ingat tenang mah salat tu penting mah unggal poe unggal pinter nyiuman pamajikan sabab bisa nyoplokeun dosa baik teh salat oge enak aja untung kayak lumayan bisa ini ngunah we bisa sete eta ganjaran bisa nampak bisa bukti lamun teu ninggalkeun salat nu 5 wah akara itu bakal bukti siuman para ibu bakal bukti kanu janten caroge ieu kanu janten istri ge insyaallah bakal janten ganjaran di yaumil akhir rame assalamu siap tarik awas ya sopun anak was salat Zainal ambiah ya ambiah siap Serena awas budak anak mah beda sorana ya agem abdi mah tadi matak turis kana ceuli tah ya nama sok siapkeun suara pun anak sholawat di Limangan mah kamari pun anak nu dakwahna kamari piteu pribados pun anak unggul kamari di Limangan hujan gede nepi ka paroho meureun eta naon teh kahujanan meureun serunya itu tah insyaallah para ibu sok sholawat siap Zainal Ambia Arafah bade siap tarikeun siap sok